Ini Mas, rumahnya nih Mas. Oh iya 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 Mas, ini rumahnya ya. Ada nggak orangnya ini ya? Bentar, Mas, saya lihat orangnya dulu ya, ada nggak ya? Oh iya iya Pak. Iya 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 Mas. Oh Mas, orangnya di saung katanya, kata istrinya. Nggak ada di sini. Sono aja yuk. Masnya saungnya di mana Mas? Sono Mas, di sawah. Oh ayo ayo Mas. Ayo. Yuk. Sini Mas kayaknya nih. Oh iya iya iya. Iya. Oh, iya iya Pak. Saungnya. Oke oke oke. Yuk kita ke sana yuk. Yuk. Wah, ya tamu aing ya. Eh, rezeki mah tau kudu diilikan ya. Dagang Assalamualaikum. terangkan. Waalaikumsalam. Eh, Bah, cager Bah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Neangan ka imah cenah di saung cek pamajikan. Wah, atuh biasana geus di dieu ku ari mah. Oh. Mentak daratangna ka dieu bae. Mohon, mohon. Jadi imah mah meureun loba nu gangguan. Karek nyaho puguh saung Ah, nanti dia. diok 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 diok. Ya, Bang, ya, Bang, ya. Pak, Mbah dukunnya ngomong apa sih? Aku nggak tahu sama sekali. Itu kan tadi kita datang ke sini, Iya. katanya saungnya di sini gitu. Oh, Sekarang gitu. Mah itu waktu itu ngomong itu suruh duduk kita di sini. Oh, gitu. maksudnya itu. Makanya Iya. aku nggak tahu sama sekali dari tadi omong apa gitu. Ini Mas, orangnya ada di sini. Tadi kan rumahnya di sono nggak ada, kata Iya. bininya di saung, kata ini saungnya. Oh iya iya Pak. Iya Mbah, iya batur kula di proyek. Iya proyeknya aya hambatan, aya gangguan gitu, oleng bae. Iya nek ka dieu hayang menta cai cenah lah supaya kumaha bae gitu cenah usahana. Itu. Jadi inti nama ka dieu burung menta cai gitu. Jadi hayang usahana lancar. Atuh bisa bae cai mah. Loba atuh na oblong aya. Oh, jadi usahana cenah hayang lancar lah gitu. Bisa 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 bisa. Emang ieu urang mana gitu? Ngomong apa ya Pak? Aku nggak ngerti Pak. Itu tadi katanya nanya orang mana katanya gitu sama si Mas, si Mbak itu nanya orang mana katanya gitu. Iya iya iya. Mbah kenalin aku dari Jawa Timur, merantau di sini. Heeh. Terus? Mau minta tolong sama si Mbah. Di kerjaan aku di sini kan ada kendala. Iya. Nah, makanya mau minta tolong sama si Mbah jalan solusinya gimana. Maksudnya ieu nek menta cai. Iya Mbah. Aju iya nek menta cai kira-kira persyaratannya siap ento? Bapak itu ngomong apa lagi Mbah Dukun? Itu katanya persyaratannya itu katanya siap enggak ngadain gitu. Emangnya persyaratannya apa aja Pak? Bapak kan pernah ke sini. Gampang kok Mas persyaratannya. Emangnya apa aja Pak? Emang situ ngobejaan gitu dek ka dieu jauh-jauh. Persyaratan kudu nanya heula. Itu soalnya kadina ngadadak kayak kudana teh pan meureun kekelimpengan gitu. Ya ngadadak buru-buru. Ye, kumaha. Aduh, ieu mah rarasaan berat ieu mah urusanna ya. Kok berat Mbah? Beratnya apa aja Mbah? Ya, itu pasti berat lah. Apa aja persyaratannya? Ya, persyaratan mah ngarti meureun lah. Ya kos kieu mah pagawean lain pagawean enteng. Ke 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 ke. Ke ieu. Aduh, ieu sinyal ieu hodam ieu geus datang ya. Ieu berat ieu urusan ieu. Persyaratannya soalnya encan lengkap ya. Mah ieu nya. Yo kurang dibere ieu persyaratannya yo. Hiji empe Garut tilu. Beas sakarung. Jeung kebo pelen hiji. Teh eta persyaratanna yo. Ieu hodam geus datang yo. Saya coba kumaha. Mang Dede, emangnya itu syaratnya agak keberatan? Enggak sih Mas, enggak keberatan. Soalnya dia mau begini. Kalau setiap nurunin syarat itu langsung terkabulkan. Oh iya. Gitu. Iya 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 iya. Gimana tuh Mas tuh? Ya udah, gimana baiknya menurut Mang Dede aja ngikut. Oh iya. Udah Mbah. kerjain aja. Geus gampang lah persyaratan mah, leutik kerek sakitu mah. Untungna ge menta embe doang jeung kebo jeung beas. Mobil Pajero ge di persyaratan dikabulkeun sih ari bener mah gitu. Yang penting hasil kakabulkeun. Waduh, aing jadi loba pikiran kieu ya. Teu dibere cai ku aing ieu budak karunya jauh di Jawa. Nah, bere be cai ya. Ini dukun stres apa gimana ya? Tadi kita dipinta kerbau, sekarang gratis katanya, gimana sih? Ya aku sendiri bingung, Mang. Iya, makanya katanya langsung terkabulkan gitu. Tapi sekarang roboh pikiran. Mungkin iya, Mang. Bener kata sampean. Mungkin ini mah Mas, rezeki si Mas lagi bagus ini. Jadi roboh pikiran gitu Oh, iya. persyaratannya. Oh iya, Mang, Mang. Iya, iya. Iya. Pokoknya rezekinya gede nih si Mas nih, bagus nih. Iya, Yang iya, penting iya, kita mah terkabulkan lah intinya Ya, gitu. syukur alhamdulillah, Mang. Ya. Yang saya harapkan. Gas, cara ricing. Aing yang cai heula ya. Bismillahirrahmanirrahim. Cak cak cara. Kumpul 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 kumpul. Ih, gimana ceritanya? Airnya kalau diminum sendiri bukannya dikasihkan aku.